Lah ada temangan dah. Atuh nembang ge nembang mah. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Atuh jauh urang dia mah TV ngabuat urang dia Lah mah. banyak kue pancong dijieun kado tukang gendang kos Aliando puguh beungeut sesa kabom sia. Pernah pangasep kieu na kawe mah. Kue pancong di luhur pare si Ocong mah jore. Oh, ragam kan? Kadang-dang kamanungtung tukang gendang tutung. Lah kok bisa temangan lah. Mas memang jadi tukang jadi mamang di alam gitu. Di alam. Di alam kumaha? Usaha. Kumaha? Kumaha di alam. Oh, ku ieu ngalemna kos itu ya, kos urang ngalem anak teh gitu. Kumaha teh? Nimbang anak teh ya. Kumaha? Hok-hok ka anak teh kula mah sok nimbang. Urang mah tilok. Si Katep, si Paligel, cenah ge si anak lajak, si anak lajak cenah gitu. Mending anak lampuyang gede. Apa lampuyang? Anak raja. Anak raja. Oh, anak raja. Si Katep, si Paligel mencok orang anak raja, anak raja. Si Katep, si Paligel, si anak raja, si anak raja. Gitu. Ulah teulik pe Katep. Oh, ogoan pan budak mah sekti. Ulah teulik pe Katep. Beusi teu diajak ka patal. Mending ka patil. Ka patil. Sia patal. Ka pasar. Aduh pasar patal. Nah, ini kan ada petalan ke budak mah. Ulah teulik Kasep, engke moal diajak ka patal. Heeh, ulah teulik pe Katep, di patal ulah meuli toe. Toke jang naon? Toge. Oh, toge. Aduh. Anu melengkung. Aduh, melengkung teh toge. Ulah teulik pe Katep. Ulah teulik Katep, ke moal diajak ka patal. Engke urang meuli toe. Heeh, balik di patal neuleuh kebo. Emoh. Neuleuh neuleuh embe. Eme. Neuleuh bebek. Meme. Ah. Ulun mah jorok ah. Ulun terus lah tuh. Meuli ka patal. Pasar. Meuli naon? Oe. Tuh. Kebo. Emok. Embe. Eme. Bebek. Wak wak wek wek. Heuh nya. Coba di. Kebo. Emoh. Embe. Eme. Bebek. Wak wak wek wek. Bener kan? Ngembang lah. Deh. Nembang mah pinteran urang. Lah ulah ulah tembang bismillah ge menang aing sia. Aing mah jero beuteung keneh geus bisa nembang. Atuh pantes mah sia kos jasup angin. Buduh buduh buduh. Waduh. Gatot canyong, gatot canyong. Bikang molotot talaki monyong. Ah, kos sungut saha? Aing mah henteu sih ye. Deuleug deugdag, deuleug deugdag. Naik motor ka Banjaran. Budug mah diudag-udag. Ku dokter nek dipodaran. Dijeksi, Cong. Alah dokter kata limbang temen nu budug hidung udag-udag. Bedug kendor, bedug kendor. Ditabeuh ngajedor-jedor. Turun masa susunang sekalandor. Teu laku sodor-sodor. Loba awewe tuh. Mutang-mutang teu laku ieu kakak susu kula ieu. Amit-amit. Jambu air di sisi pagar. Sabelah dihakan kalong. Susu air dipake anggel. Sabelah moncor ka kolong. Dusun tambah-tambah yang di kolong eta susu lamun dipacok ku kotok muancel meureun. Lah, bisa gewewek adinya lah. Nang bang mula ka susu isin loba awewe. Ulah. Ulah. Oh, geus ayo. Ka Karawang ka Ciamis turunna di mobil taneuh. Aya parawan dada geulis susuna ngambay ka taneuh. Oh. Nang kelong wewe badur. Kena ulah ka susu. Lah mane ieu lah. Oh gitu, loba awewe. Heeh. Loba lalaki, oh. Hayang baralik mah dinya ngemek-ngemek susu deh ge. Heeh. Nyen ketek loba talian. Susu koplak loba dakia. Leuwih parah. Awewe mah teu dakian lud. Ai kitu. Arapik. Oh. Zaman karyawan. Karyawan. Zaman biduan. Zaman biduan. Isuk-isuk manarandi. Mandi. Ayu digosokan lin. Heeh. Sawedak. Sawedak. Sasipat. Sasipat. Salipan. Salipan. Semprot minyak. Minyak bensin. Aju beuleum. Sungit. Oh. Nyamper ka baturna. Kumaha? Cek enak kieu. Ka mana jablay peot? Lain kula mah sok inget babadean ka mamang. Badean naon? Parawan, rangda, nini-nini cenah aya perbedaan. Emang beda? Teu kebade ku kula. Beda. Naon? Ki Ihdon yang cebok. Lah, sorok kitu-kitu keneh mah dah. Duh, beda. Lo aya perbedaan. Coba lamun aya perbedaan Ki Ih parawan kos kumaha coba? Kenceng. Wah, tukang ngintip ye. Ya aing mah iseng bae nyaho. Oh gitu. Kumaha Ki parawan? Iya iya. Coba. Wan, maaf Wan. Pan, Wan maaf Wan. Aing nya parawan je. Oh gitu. Terus tah. Saucik kenceng. Oh, eta parawan. Nah, awas Bu. Dengerkeun anak ibu lamun parawan kene berarti ki nah kenceng. Ulah deket-deket Bu. Kunaon? Pusing kakepretnya. Heeh. Lamun rangda ki nah. Aya buntutan. Aya buntutan. Kumaha? Kieu ieu. Acakan rangda sia. Hah? Da maaf da. Ang kuda batur. Tarangna. Aya buntuntan. Ya heueuh nya nyahoan ocong mah. Lamun nini nini. Nini nini teu cerita heula mah mangga. Embung lah nya mah geus pareot kiihna ge ngempos. Oh, terus? Kieu ieu. Kumaha kiihna? Nih maaf nih. Kenapa minta maaf? Beusi nyali jengkelan diperkosa ke. Oh, gitu. Kieu lu dia. Ya, coba. Nyebrot kabeh geus lah. Versi batur. Ulah ngomong. Oh, eta kiih. Aya keneh cak mamang cebokna lain deui. Beda. Coba parawan kumaha cebokna? Lalaunan. Pisang, coba kumaha? Apik. Apik. Parawan keneh mah sieun, Pak. Oh, bener. Po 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 eta parawan. Iya atuh jangan ngeunaheun nya. Ih, boro-boro maneh urang ngadengekeun ge hayang hees. Eta parawan. Heeh. Lamun randa cebokna. Duh, nya mah teh hook di kenceng. Hook. Kumaha? Make celana sakieu pan. Heeh. Wah, we. Heeh. Guaplok. Guaplok. Guaplok eta parangda. Nah, ngeluar kali sabaraha kiblik. Menang 5 kiblik aing. Wah, Ya piomongeun lah. Lamun ini nini. Heh, ini sok cerita heula mamang mah. Isin. Isin kunaon? Cebokna mere nasehat. Cebok kumaon? Urang keur kieu we. Oh. Cebokna kieu ya. Kumaha? Ulah kapok. Heeh. Ulah kapok. Atuh urang isin dah teh tembak kurang moal moal. Ini ini beuki bae. Asal enak pasang ge hajar ble. Pinter mamang. Oh, orang paling seneng Lud. Hah? Lamun ngahibur orang Sunda. Orang Sunda. Heeh. Kunaon? Mun anu neangan tak. Ah. Ngadengena kacili geunaheun. Lamun neangan ocong. Maksudna kunaon? Aya perbedaan. Jakarta tah ngeunaheun. Oh. Kacili tah sedep kadengena. Oh, coba lamun orang Sunda, orang Sunda, orang Sunda. Neangan ocong. Oh, neangan ocong. Ujug-ujug kilin. Oh, oh. Nu mana sih Mang Ocongna? Oh. Tuh kacili sedep kan? Heeh. Lanjut orang Jakarta, orang Jakarta. Jakarta. Oh, oh. Ujug-ujug kieu we. Oh. Yang mana Mang Ocongnya? Tuh kacili sedep. Lamun Jawa Serang. Jawa na? Jawa Serang. Isin. Pan isina? Ulah. Kumaha? Ujug-ujug kieu. Oh. Endi oconge? Aduh. Aing mah ngadengna ge gila aja. Mantak aing manggung ka Jawa mah isin. Hese ocong jangan sebut huruf mah hese. Pan? Atuh bahasa eta mah nu kumaha-kumaha ge. Endi oconge? Bahasa Sunda. Nu mana Mang Ocongna? Maksudna nu mana? Tuduhkeun ke maneh. Atuh itu. Tuh. Tuh ocongna. Yang mana Mang Ocongnya Jakarta? Jakarta. Yang ono ocongnya. Orang Jawa. Orang Jawa. Endi oconge? Cek kurang Jawa teh nuduhkeun. Kuah oconge. Kuah. Ih. Atuh apa cek kurang bahasa Sunda? Nu mana Mang Ocongna? Itu ocongna. Jakarta. Yang mana Mang Ocongnya? Yang ono ocongnya. Mun Jawa. Endi oconge? Kuah oconge. Ai kuah naon? Ai kuah mah cek urang itu ocongna. Oh, jadi itu ocongna. Itu ocongna mun cek bahasa Sunda mah. Endi oconge? Iya. Kuah. Lebok kuah conge. Oh. Balut, urang ka Cidabungana. Peuting ieu teh urang geus kamanta ku Pasibul Jahat. Hah? Maling naon batur? Ieu nu manggil urang. Oh, Bapak Sibul Hajat. Heeh. Dia cek Sibul Jahat teh kieu. Ih, di menyonkeun kita bibir tai. Bapak Sibul Hajat. Lamun teu salah ngaranna di balik awan. Hah? Awan. Di awan ngaranna awan. Jadi aya pan laguna di balik awan. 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 Ah. Oh, nu hajat. Heeh. Oh, kumaha cak awan ini? Awanna mendung teh sih. Mendung. Cek awan kieu cenah. Heeh. Mang Ocong, iya. Walaupun kula geus teu aneh di Kaputa Tolai, ieu mah geus kebel be cenah kula hayang manggil muka pareng tolong hibur. Cenah. Cek saha? Awan. Kumaha cenah awan ngomongna? Jadi ngomongna kieu. Saha? Awan. Oh, cek awan eta. Ai cek nu hajat. Beda. Bedana? Ye. Nyapan je? Nu hajat. Heeh. Cong. Oh. Saya rek pesta. Lamun ka pareng tolong hibur cenah. Cek nu hajat. Nu hajat. Ai cek awan. Ai. Awan. Heeh. Pan ada culak cilek mamang. Aing bingung dia eta kana sana. Penting kunaon? Tiba ngomong doang. Mang Ocong, kula rek pesta lamun ka pareng tolong hiburnya. Cek saha? Awan. Oh, cek nu hajat. Asana nu hajat jeung awan gelut ya. Cek pamajikanana. Tah kitu. Beda. Kumaha bedana? Mang Ocong. Is, ai pamajikan awewe lalaki. Awewe. Atuh ngomongna? Awewe. Atuh heueuh. Heueuh nya. Ih. Mang Ocong. Tah kitu. Kula rek ka ibu, ya kula rek hajat. Lamun boga pamajek niki dep ngawan. Aduh dibeuleum aing. Lamun kahibur tolong lamun kapareng tolong hiburnya. Cek pamajikanana, cek awan. Awan di bae dah. Awan poek. Halodo. Panjang kali aing saat ayeuna. Oh, bener. Tinggal bauna doang. Oh, mani tilok kocong. Mani tilok kocong ya. Anu kieu di dinya aing asal pisuk-pisuk kikieuan we yeuh. Bayawak eueuh, sapu-sapu eueuh paraeh meureun. Ya kula. Saha? Awan. Ah itu nu hajat. Ocong. Heuh jadi urang ibu sengatnya kewajiban urang tugas urang ulah asa-asa. Komo kudu ngobatan loba. Oh. Sampai jam 8. Urang ngahibur urang binong sampai jam 8. Jam 8. Ai balik. Jam 4 bae. Atuh naon batur ti dieu? Keuna mantuan mukaan panggung. Ih, panggung sapotong. Saya ngomong-ngomong maneh keur naon? Keur hiburan. Oh, hiburan. Hiburan lah. Aya laguna. Lagu naon hayangna? Urang sok inget ke taman kanak-kanak. Taman anak-anak? Baheula. Anu kumaha? Anu laguna urang guru maneh murid. Oh, maneh guruan? Maneh muridan. Muridan. Maneh guru urang guru maneh murid. Oh, kitu. Mun cek urang kieu. Bangun tidurku terus mandi cek maneh teh pakai sabun, pakai sabun. Oh, eta mah berarti ke anak-anak kurang supaya bere contoh. Oh, gitu. Bisa. Boleh deh, boleh deh. Mending lecet lu. Sia deh. Ayo. Bisa. Oke, dek, dek, Pak. Bangun tidurku terus mandi cek maneh pakai sabun, pakai sabun. Oh iya, oke. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun, pakai sabun. Sekolah berarti. Ah, sekolah dong. Ulangi ya. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun, pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai sabun, pakai sabun. Kayak ngabudah semua sia. Ngabudah? Atau pakai odol. Pacak mamang? Atau mau mandi. Oh, mandi. Gosok gigi pakai odol, pakai odol. Oke, paling. Tidak gosok gigi budak ieu. Bangun tidurku terus mandi. Kita pakai sabun, kita pakai sabun. Nah, beda lagam ya. Bangun tidurku terus mandi. Eta pakai sabun, eta pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai odol, eta pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Pakai odol, pakai odol. Hayang kepanasan masih ya. Kepanasan. Sok jengkelan mamang mah. Cuci piring, cuci piring. Oh gitu. Ayo balik itu. Bangun tidurku terus mandi. Eta pakai sabun, eta pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Eta pakai odol, eta pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Cuci piring, cuci piring. Membersihkan tempat tidurku. Pakai piring, pakai piring. Piringna peupeus haju raheut kabirit masih. Mama. Ayo mandor ayo. Hah? Mandor. Badag mang. Bejakeun lah. Terus segala ge tanpa kompromi mau bener. Iya. Jamal cukup ku sorangan deh. Benar. Urang babarengan, sauyunan iya. Supaya urang maju terusan gitu. Betun, betun, betun. Cek aing aing doang nu edan sia ge leuwih edan oreng. Celana. Sia kieu datangna sih. Yo epidemic. Celana. Sia mah celana kendor mau pake beheran. Nih. Nih, nih. Cing. Nu mantak pamajikan beli kembenang jeung jarum, kedang ngaputan. Cicing. Cicing. Kita cicing. Cicing. Hese. Telenges amat, Cong. Yuk. Aduh Gusti, ya udah makin kuru bae awakna. Ya ka dieu tah selipkeun tah, takanya selipkeun tah. Tah leumpang Belanda cacingeun. Yung epidemic. Aing mah cilok ka kanan paramet. Tuh tukang rokok ngampadek tuh paramet. Yu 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 epidemic, epidemic hai. Jengkel. Hah? Maaf lu. Naon? Pedomek naon? Nah, mantap kula kaboan iba Inggris bae, kaboan ieu naon Belanda kudu nyaho. Nyaho. En perdomek. Kurang ajar kamu. Mana nyaho? Tuh pantes teh nggih. Yo en ocong en pedomek en wek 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 wek. Naon bebek aing.